Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, kita lanjutkan. Tadinya jadwalnya Senin ya Bu ya. Lamun Senin nuturkeun asatid kitabna dan min kunuji sunnah. Tapi karena diganti jadi Salasa nya nuturkeun ibu-ibu we jadwalna. Kitabna Riyadhus Shalihin gitu. Nah, jadi kita lanjutkan saja materi yang sempat tertunda ya Bu. Jadi ini yang jadi kitab rujukannya adalah kitab Riyadhus Shalihin. Tiris. Sudah masuk di bab ke-19 ya. Jadi kalau yang baru ikut nah jajal ke 18 dah ieu mah geus lami sebenarnya mah gitu. Aduh, ini angin pada sadar itu saha deh. Nah, babnya tentang babun fi man sanna sunnatan hasanatan au sayyi'atan. Bab tentang orang yang memulai membuat sunnah yang baik atau sunnah yang buruk. Nah, ini sudah saya sampaikan sebelumnya. Jadi kalimat-kalimat itu, ada kalimat mah asal artinya netral, ya. Netral itu artinya dia tidak punya patokan atau juga tidak ada ketentuan baku yang memihak kepada sesuatu, ya Bu. Maksudnya memihak karena suku, memihak karena agama, memihak karena negara, itu tidak sebetulnya. Bahasa itu sifatnya bebas. Lamun dina bahasa itu arbitrer, kalimat itu sifatnya. Makanya kata-kata atau kalimat itu bisa digunakan oleh siapa saja. Bisa digunakan kapan saja, bisa digunakan di mana saja, bisa digunakan untuk arti apa saja. Makanya, nah, karena bersifat arbitrer seperti itu, ibunya, matak bahasa teh ngagampangkeun ngahesekeun. Karena bahasa teh sifatna arbitrer, ibunya, non arbitrer tadi? Arbitrer itu artinya tidak ada patokan baku. Jadi artinya mau dipakai siapa saja, kapan saja, untuk arti apa saja, bebas gitu. Siga contohnya punya nu sering mah siga kalimat atos. Hari atos teh nu laras teh teuas atawa sudah? Cek Jawa, cek Jawa. Jawa mana? Pan Sunda ke Jawa. Nah, tah contoh kalimat atos. Atos ini yang benar itu bukan teas, bukan parantos nih, bukan sok GR. Jadi naon atuh? Naon. Nah, itulah disebut dengan arbitrer. Jadi dia tidak bisa mewakili suku apapun, tidak bisa mewakili negara apapun, tidak bisa. Tinggal ada kesepakatan, ada konsensus, ada ijma antar suku, ijma antar negara, ijma antar agama, ijma antar ilmu, sehingga mensepakati ke orang ilmah, ke orang sunamah atau teh hartina geus ceuk saha. Nah, jadi atasnya bahasa non salah deui wae. Jadi atosnya bahasa non? Bahasa naon? Eta boga suku.
ngan ku orang Sunda disepakati kalimat atos untuk menjelaskan kalimat ngeus. Nya ngeus ringeus teh naon sudah apa bahasa Sunda judulnya ge atuh kumaha ngeus gitu. Nah matak atos teh disebut bahasa Sunda teh lain peda bersuku Sunda, tapi maksudnya kalimat yang disepakati oleh orang Sunda. Da orang Jawa Tengah mah ngariung ngumpul teh lain gitu hartina atos teh. Udah aja kita jadi kita aja bahasa Jawa. Jadi Betawi tina mah hayang siga Jawana kalau jadi jauh ke Jakarta. Nyalah orang Jawa teh ngariung bersepakat gih cenah gitu. Geus we di bahasa Sunda deui nya anger. Geus we di urang mah atos teh hartina teuas. Jadi atos teh bahasa tah gitu sebenarnya mah disebut bahasa Jawa teh lain pedah bersuku Jawa, tapi disepakati oleh orang tah gitu. Matak teu aya bahasa Sunda, bahasa Jawa, bahasa Batak dina hartian itu teh bersuku-suku, tidak. Bersuku-suku mah jelema nu boga suku mah. Nah, kesepakatannya nah itu gitu. Bahasa Inggris eta teh lain bahasa bernegara Inggris lain. Tapi bahasa yang disepakati oleh orang-orang Inggris. Makanya jangan kaget antara negara yang satu dengan yang lain, kadang-kadang ada lafal bahasa yang sama tapi hartina nya siga tadi siga atos. Parke bisa parabut itu bahasa Sunda, bahasa Jawa parabut teh kudu diparabutkeun. Da bahasa mah arbiter rek kusaha we dipakena. Untuk apa saja gitu. Nah, makanya karena bersifat arbitrer, tidak ada yang baku siga tadi ngagampangkeun ngahesekeun bahasa. Ngahesekeun. Nah, sok orang Jawa jeung orang Sunda sini ngobrol. Kayak bahan pasea atuh. Iya atuh. Supir orang Sunda kenekna orang Jawa. Dua-duana sarua geus teu kuat hayang kajaman bletek lalompatan. Da karana ge supirnya gawe dengan diuk supir mah matak ngadedon lompat. Ari kenek mah pan jajang gua ganca, matak bletek teh panggeulana kenek bus di WC. Begitu datang supir gegedor, "Mas, atos Mas." Ceuk di jero teh, "Mencret." "Mas, atos acan, mencret." Sia tong heureuy jeung atuh nya. Jadi pasea Bu. Padahal sebenarnya mah nu salah kan, bedana teh supirna orang Sunda, maksudna atos teh geus acan. Anu di jero orang Jawa, suatu nanyakeun teuas henteu gitu. Mutak jawabanna ditempo heula, "Oh, mencret," cenah gitu. Jadi pasea tuh. Jadi arbiter itu menyusahkan, bukan memudahkan. Nah, supaya tidak susah tadi ge, maka perlu ada kesepakatan heula. Kudu aya konsensus. Ieu teh urang teh ngomong teh di mana nyebut atos teh jeung saha. Nah, gitu kan? Konteksnya apa? Nah, begitu. Sehingga nanti kita tidak salah memahami kalimat. Nah, sama dengan bahasa-bahasa adalah bahasa Arab. Makanya kenapa pembahasan apapun ya di bab ilmu selalu dibahas itu bahasa istilah ya Bu. Dulu ke SD Bu inget kira itu kayak nih terminologi, etimologi, ya secara bahasa, secara istilah. Kenapa itu dibahas? Supaya kita tidak salah secara umum memahami kalimat yang dibahas. Sebab kalimat ieu mah keur ngabahas ilmu, misalnya ilmu biologi. Kalimat ieu mah keur ngabahas ilmu sosial. Yang kadang-kadang dina ilmu sosial dengan biologi itu ada kalimat yang sama, tapi artinya beda. Makanya ada kesepakatan dulu gitu Bu. Tah seperti di kita
ketika mendengar bahasa Arab jojol kana Islam weh tah ieu jadi masalahna teh. Jadi riweuh tungtungna teh. Padahal bahasa Arab mah lain Islam. Islam mah lain Arab. Cuman Al-Qur'an dan hadis yang diturunkan itu menggunakan bahasa Arab. Nah, dah turun dari Arab. Nabina orang kalau mau memakai bahasa jati hanap, apa yang terjadi, Bu? Gagal paham. Ku bahasa Arab wage nu kapaham ku orang Arab ditolak ajaran Islam. Komo ya? Teka arti gitu. Nah, makanya perlu dibahas dulu secara bahasa, secara istilah. Nah, seperti kata-kata sunnah di sini. Karena di kita umum kalau mendengar kata-kata sunnah positif negatif biasanya. Positifnya. Sama lamun ngadenge sunnah teh nu kabayang sunnah saha? Tah jol kadinya we sunnah Nabi. Tah ieu sunnah, ieu lain sunnah gitu kan. Sehingga kesannya sunnah itu hanya diarahkan kepada satu persepsi, yaitu sesuatu yang baik. Ternyata kalau kita lihat judul ini, tuh nyebutnya sunnah teh ada yang baik, ada yang ada yang buruk sunnah. Nah, kenapa ada yang baik dan yang buruk? Karena sunnah itu tidak mesti berhubungan dengan ucapan Nabi, perbuatan Nabi atau persetujuan Nabi, tidak mesti. Kenapa? Karena arti sunnah itu sendiri adalah sesuatu yang terbiasa, sesuatu yang dibiasakan. Tadi sunnah tadi. Ke kebiasaan ibu teh goreng atau wasae? Aya nu goreng, aya anu tah gitu. Ketika bagus berarti sunnah yang baik. Ketika jelek tah gitu. Siga ibu unggal ngaji sare we. Eta sunah sanes, Bu? Nah, sunah. Geus dibiasakeun. Gitu. Jadi lamun ibu geus biasa sare eta teh sunah. Ari kitu maka kada ge ngaji nunutan, can disebut sunah. Acan eta mah. Lamun geus sering pokona mah unggal gek. Reup we. Pel lor gitu nya, pelor teh tiap nempel molor. Pokoknya mah setiap innal hamda amma ba'du lek dah. Pokoknya geus amma ba'du teh ibu teh geus langsung ngalieup. Tuh kan bener langsung ngeluh tah. Lamun teh geus terbiasa ngaranna teh sunnah nu kitu teh gitu. Makanya nanti tidak mesti negatif atau positif tergantung apa yang dibiasakannya. Gitu. Sunnah teh nepikeun ka begitu ngadenge saha nu kitu teh si ibu anu geus biasa aya kitu sagala geus geus aneh. Bahkan aya nu can dibejaan geus nebak pasti si anunya kok tahu geus aneh padahal teh can dibejaan begitu didongengkeun kieu si ibu anunya etanya naning terang saya tahu geus pada apa. Tadi berarti guys jadi sunnah nuk itu teh Bu. Itulah sunnah gitu. Nah, tapi yang akan kita bahas hari ini bukan itu sebetulnya, tapi yang memulai sesuatu perbuatan itu nepikeun ka jadi trademark. Jadi sesuatu yang viral, dijadikan trendsetter, namanya trendsetter teh. Pusat nepikeun ka pokona baju hayang siga Syahrini abdi mah cenah teh. Berarti si Syahrini teh jadi naon tah? Jadi nu memulai kana sunnah eta. Abdi mah hayang sanggul anu nepikeun ka dinyarankeun gitu tah. Mukena anu ngaranna ge geus mukena anu tah berarti teh geus jadi sunnah sih ieu. Nah, yang jadi masalahnya tadi itu menjadi peletak utama atau yang mencontohkan pertama perbuatan itu. Iya di masalah nanti. Ternyata ibunya gara-gara kita melakukan sesuatu dicontoh orang, ternyata ada efek bagi orang yang memulai perbuatan itu. Efeknya bisa
baik bisa tergantung ibu ngalakukeun naon lebih ka dicontohan ku batur teh melakukan yang baik terus dicontoh orang lain atau mencontoh yang buruk diturutan kudu seje. Nah mau yang baik ataupun buruk efeknya akan ada. Nah, orang baca hadisnya ya langsung udah kana hadisnya kamari atas ayatnya. Dari Abu Amr Jarir bin Abdullah dia berkata, kami sedang berada di sisi Rasulullah di tengah siang. Kemudian datanglah suatu kaum yang telanjang dada. Lamun jelema telanjang dada nyebutnya harita, itu menunjukkan ini orang miskin. Jadi yang namanya pakaian itu dulu nyebu ya, itu menjadi standar status sosial seseorang. Makanya kalau ada orang yang berpakaian cuman satu nyebutnya satu lapis, bagian atas atau bagian bawah, biasa nama bawah menuju umumnya no atas. Oke di luhur buni ke handap kamana meni atuh. Jadi biasanya kalau dua kainnya ada dua lembar, nah, atas bawah. Tapi kalau cuma satu lembar, nu handap nu diamankeun. Dan itu menunjukkan apa? Menunjukkan sulitnya yang namanya pakaian. makanya nanti pakaian itu menjadi lambang status sosial. Makanya pantas Nabi pernah mengatakan, naon cenah? La yandurullaha ila man jarra saubahu khuyala. Allah tidak akan memperhatikan orang itu pada hari kiamat, yaitu orang yang menarik-narik pakaiannya karena kesombongan. Menarik-narik itu menunjukkan pakaiannya berarti panjang teh. Nepikeun ka ngagapuy, nepikeun ka nyapu. Tah lamun pakaian nepi ka kitu teh keur nunjukkeun jelema beunghar teh. Dulu itu begitu. Nah, kalau tujuannya begitu sebagai bentuk memperlihatkan kekayaannya, memperlihatkan kelebihannya karena kesombongan, cek Nabi hati-hati moal diperhatikeun ku Allah dina poe kiamat. Bagus pada kalabat mau bilih gitu, bilih didinya bilih ya. Teu bilih nuju M gitu wios didinya. Pilih nuju mangga di luar. Ya pilih balik kalabat cara pemuda di dia tak gitu. Pilih kayak anu nyangki, mana nuju bagus gitu. Nah itu ya. Tak itu bu. Nah ayeuna mah nyebutnya zaman sekarang bukan hanya pakaian, mah mobil, imahnya. Jadi mah artis-artis kan loba nu kitu mah ngahajakeun we memperlihatkan apa ya kekayaan atau kelebihan yang dia miliki. Nah, apakah tidak boleh menampakkan kemewahan, menampakkan barang yang dia miliki? Silakan. Padahal ayatna ge wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Adapun terhadap nikmat yang aku berikan kepadamu, fahaddits sok ungkapkeun. Nah, ngan kade, nah gitu. Jangan sampai mengungkapkan itu sebagai bentuk kesombongan. Hari kita mana ibu buat pakai mobil, itu dari ke pasar, mana rek lempang capek-capek, dipakai mobil teh ibu ke pasar, kayak gitu. Tenanawan, gitu kuduna. Ima ayo jantap kalau di garasi. Disebut radi anggo mobil teh, sieun ria, sieun sombong abi mah. Mata kami mah kana angkot weh, sieun sombong gado mobil alus. Teteh keur sombong ngomong gitu. Ibu nganggo acuk sae dianggo nyabunya. Tenan naon silakan memang pakaian mah. Tapi mah teu dipapake ditemong-temong tah ieu teh sakian miliar anu. Tah apa tujuannya? Makanya cenah aya nyebutkeun hari ini cenah ancaman Indonesia teh lain teroris hungkul. Yang paling ancaman yang besar juga adalah bagaimana para selebritis menunjukkan kemewahannya sehingga ke anu teu boga teh nyabunya ngahlah sakitu kan dipiceunan dah heureun teh nyabu majarkeun teh menyakiti orang yang miskin kumaha aing we dah karena tidak empati dan simpati gitu. Tapi kadang-kadang nu kitu teh abi mah sok donasi tah kan jadi
saya mah donasi osok, sombong osok. Nah itu. Nah makanya kalau pakai judul itu kalau telanjang dada maksudnya berarti itu orang miskin gitu. Jangan dihandapna we hungkul. Di ieu teh dipake teh. Mujtabiyun namari. Nah, telanjang dada dengan menggunakan pakaian cenanon. Pakaian bulu harimau bergaris-garis lurik atau mengenakan baju kurung gitunya. Pokoknya mah kumanya baheula lah baju baheula Bu. Mun sok ningali dunia persilatan Ibu dina TV tah katingali lah. Jadi pokoknya mah inat teu bunyi weh gitu. Tapi dia pakai pakaian untuk menutupi bagian bawah. Cuman ini teh ciri waktu itu teh orang kalau berpakaian seperti ini berarti orang miskin gitu. Mutaqallidiyus suyuf ceritanya. Kemudian apa? Sambil menyandang pedang. Umumnya mereka itu dari suku Mudor atau memang semuanya dari Mudor. Jadi bukan 1-2 orang ngabring gitu tak. Datang ke Rasulullah namu. Kemudian berubahlah wajah Rasulullah karena melihat mereka yang dalam keadaan miskin itu. Jadi wajah Nabi berubah naon nya bunya. Jadi karunya gitu Nabi aduh ieu watir kieu jelema gitu. Kenapa? Karena ngabring gitu nya jelema aja siga nyake urang nya bunya lamun datang ke perkampungan anu memprihatinkan aja. Aduh ini watir kieu gitu. Nah, Nabi juga sama. Aduh ieu watir kieu cenah gitu. Kemudian Nabi masuk ke rumahnya, lalu keluar lagi, lalu menyuruh Bilal untuk berazan. Selanjutnya Bilal beradan dan beriqomah. Nah, adan teh artinya memberitahu sudah masuk waktu sholat. Kalau iqomah artinya memberitahu bahwa sholat akan siap dilakukan. Makanya kata Nabi kalau sudah iqomah tidak boleh ada sholat apapun kecuali sholat fardu. Di sanajan ibu teh lebar sholat sunat, ari imam geus siap-siap mah iqomah geus ieu atos wayahna we tuturkeun imam, ulah maksakeun. Kenapa? Karena kata Nabi kalau sudah iqomah dikumandangkan tidak boleh ada sholat apapun kecuali sholat wajib. Makanya ada dulu sahabat anu keukeuh we geus iqomah teh sholat sunat teh qobla subuh. Majar teh lebar gitu. Ternyata setelah selesai Nabi malah ngaledek ceuk Nabi teh, "Heh, ayo sholat subuh teh 4 rakaat cenah gitu." Nah, itu kan pertanyaannya bukan untuk dijawab teh. Nyebutnya siga ibu Katijah, "Boga panon teu?" Cek nu ditanya teh, "Henteu." Tuh, kan jadi pasea nyebutnya. Bal ibu mah nanyakeun panon teh maksudna cik atuh lempang teh hati-hati. Tah siga Nabi kitu. Salat subuh teh 4 rakaat cenah gitu. Seolah-olah itu ya, Nabi itu bertanya tidak tahu maksudnya cik atuh ari geus qomat mah langsung salat wajib ulah salat sunnah. Itu namanya iqomah. Ngan di urang mah jadi qomat ngaranna teh. Nah jadi qomat sawa kalimat qad qomatis shalah qad jadi we qomat siga salat jadi Allah kan tos Allah teu acan peda rek salat Allahu akbar takbir mata dipake ngaran Allah gitu tah kenging teh salat disebut Allah kenging teh Bu apa tadi tos diterangkeun nu tadi nu mimiti ning hilap teh nu tadi nu poho deui teh ning kalimat mah arbitrer gitu arbitrer teh tidak ada ketentuan baku mata disebut Allah kenging teu asal maksudna kadinya siga tadi iqomah disebut qomat pada aya qoqomati sholat qoqomat qoqomat nyepek we asal nyambung kadinya maksud yang tidak boleh teh menggunakan bahasa lain tapi artinya jadi beda. Makanya seperti saum jadi puasa silakan selama maksud dan tujuannya tidak keluar dari maksud dan tujuan Allah menyuruh saum. Mata kudu aya konsensus heula rek nyebutkeun ieu teh naon maksudna.
Nah di kita kan Allah terus Allah tak acan ini non terus netepan tak acan nyebutnya non netepan teh asal artina netepan teh no nya kan netep kudu netepkeun hate mun rek salat kudu netepkeun hate sing ikhlas karena Allah mata sudah disebut teh netepan kenging teh asal tah itu selama kalimat itu tidak merusak makna yang pokok atau makna yang dimaksud oleh Allah dan Rasul maka silakan saja tapi lamun nyababkeun jadi rancu ulah gitu siga zaman Rasul harita pas sholat ditarikeun bismillahirrahmanirrahim tarik. Nah ternyata ketika mendengar ar-Rahman teh orang-orang mana orang-orang musyrik Mekah ngalelewe tuh cenah Muhammad tidak konsisten. Pokok Tuhan hanya satu. Ari eta Tuhan Yamamah saya punya Tuhan Yamamah teh negeri Yamamah aya Tuhan. Gelarna teh ar-Rahman. Tuh cetia Tuhan Yamamah disebut-sebut berarti tidak konsisten. Padahal Nabi mah ar-Rahman teh kasaha maksudna? Ka Allah. Tapi waktu itu jadi trademark ar-Rahman teh geus dikenal di dinya sebagai sebutan Tuhan dari negeri Yamamah. Mata cek Allah naon cenah? La tukhafit wa la tajhar wa la tukhafit. Tong ditarikeun teh. Tong laun teuing. Mata sok aya ibu pernah teu ngadangu anu salat? Alhamdulillahirabbil alamin. Jo langsung alhamdulillah. Pernah teu Bu? Nya eta siga di Mekah mun salat teh nya. Yo alhamdulillah teh lain teu dibaca ngansir. Tah gara-gara teh naon penyebab teh nu tadi diantaranya. Tapi da ayeuna mah geus dikenal ar-Rahman teh Allah gitu. Ngan lamun sampai dikenal yang lain jangan. Jika ka Allah nyebutkeun Sang Hyang Widi. Kenging teu Bu? Sang Hyang Widi teh hartosna naon? Duka. Oh sok api-api lah. Sang Hyang Widi teh yang maha berkehendak. Dina bahasa teh muridun. Ari Allah muridun teu berkehendak ke Allah. Jadi Sang Hyang Tunggal. Ka Allah teh nyebut teh Sang Hyang Tunggal. Naon Sang Hyang Tunggal teh Bu? Mohon naon teh yang Maha Esa. Qul huwallahu ahad. Kenging teu? Nah, sih ragu-ragu. Selama tidak ada kerancuan ketika disebutkan silakan. Tapi ternyata kan di Indonesia mah itu jadi trademark orang Hindu. Nyebut Sang Hyang Tunggal, Sang Hyang Widi teh nya Bu. Jadi kumaha tuh? Mending tong dipake gitu. Bising ke disangka ibu orang tah gitu. Tapi kalau secara bahasa sebenarnya tidak ada masalah. Selama yang dimaksud atau yang dituju itu ke sana. Cuman di kita sudah jadi trademark, geus jadi kacapangan. Mun orang Hindu nyebutkeun Tuhana naon? Sang Hyang Widi atau Sang Hyang kumaha lamun bagaimana yang di atas tah kumaha? Yang di atas teh naon Bu? Yang di atas teh lampu atau internet? Tergantung yang di atas lah cenah do. Ya kitu nya. Yang di atas teh naon nyebutnya? Ya matakna terserah. Karena Nabi pernah ditanya oleh orang Arab, gunung, aya Allah di mana? Tuh di luhur gitu. Nabi teh gitu. Nah, cara Nabi bet kitu, atuh da nerangkeun kanu kitu, wah da lain ka harti beuki lieur, geus atuh gampang ka harti. Tuh di luhur gitu, geus. Teh teh kabawakeun ka dieu, di urang teh orang Arab gunung hungkul gitu sebenarnya. Nurutan orang Arab gunung yang di atas. Ya pokoknya mah kalau tujuannya gitu kan ke sana nggak ada masalah. Nyebutkeun pangeran banyak. Kaurang kan pangeran. Kalau di bahasa Sunda pan ayanya. Duh poli laguna Bu. Gusti Hyang Widi. Oh nya bahasa Sunda ning aya lagu eta Bu poho deui aduh. Soalnya abi mah milenial jadi poho teh. Dan teh lagu kolonial teh. Iwal tika Gusti Hyang Widi. Tah, teh kasaha? Orang sana mah ka Allah maksudna. Matak. Nah, tinggal tergantung kalau ada trademark yang kemudian bakal rancu mananya lebih baik abaikan begitu. Oke, terus kira ya Bu ya. Aduh, jam genep leuwih ya. Beres sarakola teh teh. Boleh, aduh nya kala Bu ya.
sedikit. Nah, kemudian beliau berkhutbah dan mengucapkan ayat yang artinya, hei sekalian manusia, bertakwalah engkau kepada Tuhanmu yang menjadikan engkau semua dari satu diri. Maksudnya ti Adam. Jadi ku nabi teh ditoel hatena nu hadir teh yeuh maneh teh sarua sa Adam saturunan jeung saha heuh kabeh termasuk teh ieu nu mariskin ieu yeuh itu sarua jeung anta cenah satu rahim satu turunan. Kemudian Nabi membaca lagi gitu kan sampai di akhir ayat itu, sesungguhnya Allah itu maha penjaga bagimu semua. Lalu Nabi membacakan pula ayat dalam surat Al-Hasyr ayat 18 yang artinya, hei sekalian orang-orang yang beriman, bertakwalah engkau semua kepada Allah, dan hendaklah seseorang itu memeriksa apa yang akan dikirimnya untuk hari esoknya. Maksudnya cik evaluasi sudah sejauh mana amal yang kita lakukan untuk persiapan hari esok. Hari esok teh naon maksudnya? Hari kiamat atau hari kematian. Geus mawa naon cenah urang. Nah, dengan dua ayat itu saja, Bu, sahabat mah ngartos. Surti ka hartos jeung surti, jeung punya kan aya nu ngartos tapi teu surti. Bu abdi teh tos 3 minggon teu tuang teh. Ih, meuni hebat. Traskeun we kana saum nya gitu. Walakan wal eta teh ngomong gitu teh maksudna nyungkeun tuang teh teh geus lila teh tuang gitu. Tak ari si ibu anu ngomong gitu ngarti teu? Ngarti teh sabenerna mah ngan teh surti gitu. Ah, cedakeun we antep gitu. Anu surti mah bu abdi teh tos 3 dinten teh tuang, oh nya teh sakedap. Langsung we tah tuang. Padahal kan can tunjukkeun tuang teh. Tapi surti kalimat 3 poe teh dahar, aduh lileuleuskeun geus langsung tak gitu. Ieu sahabat kedua ayat eta pirage Bu jeung teu panjang ceramahna teu. Eta mah langsung di saat itu ada orang yang bersedekah dengan dinarnya, dinar teh uang emas, ada yang dengan dirhamnya, uang perak, bahkan dengan bajunya, dengan sok gandumnya, sok teh Bu, ai sok teh ukuran isi, mun di urang mah liter. Jadi aya nu sodako teh ku leteran gandum, aya ku acuk, aya ku artos gitu maksudnya. Ada lagi yang juga dengan sok kurmanya. Sanes sok bahasa urangnya sok-soan sanes sih mah. Sok di dieu teh artina sok teh satu sok. Satu sok teh kurang lebih 3 liter. Satu sok itu. Sok teh ukuran isi dina bahasa Arab mah. Di urang liter nu pas mah. Sampai-sampai beliau bersabda, sekalipun hanya dengan potongan kurma, tah ieu teh Bu. Walaupun kalian sedekah dengan sepotong kurma, eta ge alus. Jadi Nabi ngamotivasi sodako itu ya Bu ya, dengan apapun juga yang kita miliki. Jadi teu aya paribasa, abi mah cenah ararisin bade infak teh. Rek boga rek gede teu boga, leutik era. Jadi kumaha tuh? Kajen teu. Eta karosong kenceleng teh nya Bu nya. Da bade ngabuskeun 100.000 teu gaduh ibu teh. Masihkeun 2.000 piraku cenah kangge Allah 2.000 teu era urang teh. Terus atuh kumaha? Kajen henteu we abdi mah. Atuh jadi karosong kabeh. Pepeurihan ibu teh teu bisa 2.000 atuh 100.000 ngasupkeun teh. Nya kitu kuduna motivasi mah tong dibalikeun. Pepeurihan 100 teu bisa urang teh atuh 2.000 matak 2.000 eusina teh leutik. Kunaon mah pepeurihan teu bisa 2.000 atuh ibu teh 100.000 atuh asupkeun. Sugan eusina 2.000 hungkul anggaran. Terus nah, sampai apa? Hampir selanjutnya ada pula dari kaum Ansor yang datang dengan suatu wadah yang tapak tangannya saja hampir-hampir tidak kuasa mengangkatnya. Saking naonna? Pinuhna saking pinuh kok. Waduh itu mana sasmarek plekan teh nya maruragan sawareh. Bahkan sudah tidak kuat. Selanjutnya beruntun-runtunlah para manusia untuk memberikan sedekahnya masing-masing, sehingga saya dapat melihat ada 2 tumpukan dari makanan dan pakaian, sampai-sampai saya melihat pula wajah Rasulullah berseri-seri. Nu tadi Nabi teh aduh wajahna teh sedih gitu ibu ningali kemiskinan orang yang datang,
setelah melihat tumpukan yang sedekah, Nabi teh wah hinyai deui ibu, glowing, Nabi teh glowing, bersinar-sinar gitu aja, berbinar-binar saking ku bahagiana. Ternyata orang-orang itu punya kepedulian sosial kepada saudara yang lainnya. Nah, dengan seperti itulah kondisi Nabi lalu bersabda, barang siapa yang memulai membuat sunnah dalam Islam berupa amalan yang baik, maka dia memperoleh pahalanya diri sendiri dan juga pahala orang yang mengerjakan itu sesudah sepeninggalnya, tanpa dikurangi sedikit pun dari pahala-pahala mereka yang mencontohnya itu. Jadi begitu sekarang cenah be sing saha anu mimiti tadi cenah mere contoh nu alus, siap-siap dapat double pahala. Pertama, pahala dari yang kamu lakukan kebaikan, yang kedua pahala dari orang yang mengikuti kebaikan kamu tanpa dikurangi. Nah ini bu, ini saya opera pahala pun gitu banyak, tapi naon ngembangkan pahala. Karena kalau disebut opera pahala harusnya kan habis. Iya mah henteu yang mencontoh mah anggar pahala sakitu. Tapi ketika orang itu mengikuti kebaikan dari seseorang, tak orang yang memberikan contoh akan dapat bagian dulu kebaikan. Jadi untungnya punya. Matak panguntung-untungnya guru mahasiswa atau guru TK atau guru SD. Paling untung mah guru sekolah dasar atau jeung TK, karena mengajarkan sesuatu yang mendasar. Ngan di urang sok salah wae kacamata nya beunnya disuruh dihargaan ku urang mah dosen tuh berjeng dosen mah ngajar lagi sok jangan sorangan we coba cari dalam anu geus we ujian diudak-udak dosen mah bu ku ya mahasiswa nepikeun ka Pak bade nguseup tah nguseup mah bade bisa we kakara geus diajak nguseup mah bisa bade ieu tapi geus beres teh wah eta hadiah lagi mobil, hadiah lagi cincin emas. Beda jeung ka guru SD jeung guru TK. Namanya paling ge kuehnya guru TK mah. Kueh ge geus lumayan lah, segitu juga sudah uyuhan. Amun teu kueh bolan. Bolu pisang paling ge eta lah gitu. Hatur nuhun sakitu we cekap. Nyebutnya kadang-kadang mah poho deh, geus rupa-rupanya. Tetapi sebaliknya, barang siapa yang membuat sunnah dalam Islam amaran yang buruk, maka dia akan memperoleh dosa dirinya dan juga dosa orang yang mengerjakan itu sesudahnya atau sepeninggalnya, tanpa dikurangi sedikit pun dari dosa-dosa mereka yang mencontohnya. Nepikeun ka budak ibu teh ningali ibu cara nyarekan salaki teh. Ibu teh nyarekan salaki ditempok ku anak, oh kitu nyarekan si bapak teh. Turutan. Oh kieu cara ngajailan guru teh. Oh kieu cara ngajailan babaturan teh. Terus dicontoh tah kete bu, ieu si pencontoh pertama pahala dosana teh terus ngocor. Matak cek Nabi naon ieu terakhir langsung hadis terakhir tah. Dari Ibnu Mas'ud, sesungguhnya Nabi bersabda, tiada seorang pun yang dibunuh secara penganiayaan, maksudnya dibunuh secara dolimnya, bukan hak. Memang ayah dibunuh secara hak? Ayah, siga musuh atau anu dikisos. Kan yang membunuh kisosnya dibunuh lagi. Tetapi yang kisos itu membunuh dengan hak itu. Ya mah dolim mah, ya mah ngarabut nyawa orang tanpa ada alasan yang jelas. Nah, kalau ada orang yang melakukan itu pembunuhan secara dolim, maka melainkan atas anak Adam atau manusia yang pertama melakukannya itu mempunyai tanggungan dari darahnya semua jiwa yang terbunuh secara penganiayaan, sebab sesungguhnya dia adalah yang pertama-tama orang yang memulai membuat sunnah membunuh. Sahabu nu pangeulana ngajarkeun maehan teh tah Qabil, sanes Habil. Habil mah nu dipayahanana kan ibu teh balik Qabil lanceukna. Habil mah yang dibunuhnya, yang membunuh masih ke ari si Qabil membunuh Habil teh tujuannya mengajarkan membunuh teh. Teu aya niat rek ngajarkeun gitu. Ngan hasud we sirik kasih Habil payahan we.
tah engke cek Allah cek Nabi di kemudian hari kalau ada orang yang membunuh si Habil si Qabil ya dengan cara yang dolim tah si Qabil teh kabagian dosana. Makanya zaman kiwari loba pisan nyebutnya orang yang membunuh jiwa tanpa hak sangeunana. Kabayang ti zaman Nabi Adam nepi ka zaman ayeuna eta dosana terus ditransfer nu goreng patut gitu. Nah, ataupun kitu kumaha mun abi kecuali kalau kita tobat dari awal. Sudah menginstruksikan kadenya saya tobat, saya lepas diri tina ieu. Saya tidak tanggung jawab kalau ada yang mengikuti, da geus diumumkeun, geus disebarkeun, saya teh tidak lagi begitu. Angger kene nu nurutan. Nah, eta mah tos lepas tanggung jawab. Tapi kalau tidak ada pernyataan tobat tapi dicontoh ku batur kade. Makanya harus hati-hati kita berbuat sesuatu, jangan sampai perbuatan jelek kita diikuti oleh orang lain. Gitunya Bu. Nepikeun ka aya nama apa cara nipu salaki teh kieu yeuh. Tah kitu Bu, anu dicontohana wah eta teh dosana ngalir terus gitu. Nah, itulah bab yang ke-19 ya tentang bagaimana hukum orang yang memulai kebaikan atau orang yang memulai keburukan. Dua-duanya punya efek, yang satu efek positif, yang dua efek negatif. Selanjutnya terserah ya kita senara, terserah Anda. Rek nu mana orang teh investasinya. Aku lu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sok. Apa bedanya sunnah dengan akhlak? Sama saja sebetulnya. Akhlak itu sesuatu yang terbiasa juga, kholqun. Ya. Sunnah itu juga sesuatu yang jalan yang biasa. Jadi eta mah kaitanna jeung sinonim tama, persamaan kata. Itu akhlak, sunnah itu sama. Nah, coba nanti konotasinya apa? Saya eta mah kudu ningali heula kamus tama. So ketika aya bahasa teh diambil dari sifatnya, diambil dari akibatnya gitu. Nah, sembah eyang gitu, sembahyang. Ya pokoknya kalimat-kalimat itu kalau yang dimaksud adalah yang Allah perintahkan gak ada masalah. Ya makanya eta kan asalnya sembah eyang gitu, sembah eyang, jadi sembahyang. Nah gitu. Kalau sembah eyang maksudnya ka leluhur, ka nenek moyang, ulah. Tapi kalau sembahyang yang dimaksudnya adalah kepada Allah, nggak ada masalah. Tinggal nanti eta kalimat sembahyang teh sudah menjadi trademark tidak untuk penyebutan penyembahan kepada nenek moyang. Kalau sudah jadi trademark, tinggalkan, jangan dipakai. Kalau ternyata tidak dan malah menjadi bahasa yang baku untuk menyatakan siga sholat, tidak ada masalah sebetulnya. Begitu ya? Ya. Ya. Emang kita harus diumumkan bahwa saya itu sudah kan itu mah. Iya, ya kan kia. Jadi nanti gini sebetulnya. Terus di tempat. Ya. Kan kia bilih gitu ta. Makanya nanti cara tobatnya itu dia mengakui kesalahan, menyesali perbuatan itu, kemudian apa? Kemudian mengubah sifatnya. Jadi case perubahan sifat orang ke bagian dari pengumuman tete sebetulnya. Ketika kita berubah sifatnya, kita ketika ku batur, kumaha ya salah kira deui geuningan teu kitu aya mah. Nah, itu secara tidak langsung mengumumkan gitu pertobatan kita gitu. Ini tidak mesti pengumuman teh kudu halo-halo di RCTI teu kudu. Halaka mahal biaya nyamunya. Robah we sifat urang. Robah sikap kita yang buruk menjadi sifat yang baik. Eta teh pengumuman sebetulnya gitu.